Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabar Kuningan, wargi-wargi sadayana. Hayu urang ngiring ka abdi. Ayeuna abdi bade ka kota. Nyata bade meser rencang sangu ka spot 27 ayam gorengnya Patedi tanu gaduhna teh. Ulah ka mana-mana tong hilap nonton video ieu ke urang tingali di ditu aya naon? Kitu wae manawinya. Sok tonton videona ulah hilap. Subscribe. Para wargi sadayana, ayeuna abdi tos aya di spot 27 nya Pak Teddy. Spot 27 ayam bebek goreng dan bakar. Tah. Para wargi didi sagala aya, aya sambel, aya ayam gorengna, aya naon eta nya? Ati ampela, aya usus. Pokona upami para wargi sadayana anu priyogi rencang sangu, nah di Kuningan misalkan bingungnya rencang sanguna naon? Dongkap bae ka spot 27. Ieu teh ayana di jalan Pramuka nya, Kang. Jalan Pramuka digigireun kantor Adira nya. Kantor Adira Finance tuh. Urang ka dieu bae tingali. Aya naon bae di dieu para warga sadayana? Tuh. Di dieu aya ayamna nya. Tuh. Haneutkeun ayamna geus tingali seger nya, fresh. Orang tutupan dia lah. Kena. Nah ini abdi sarang ownerna ya. Ownerna, manajerna, sekaligus direktur utamana ya. Kang Teddy, kumaha. Di dia icalanana rame we nya. Alhamdulillah. Kalau ini nuju digoreng, abdi pesen tadi dadanya kan. Biasa abdi mah jantan abdi pesen teh dada hiji. Sambalnya loba. Lumayan. Jadi lumayanan di bumi mah dicocol jeung kadang aya tahu, kadang aya endog gitu teh. Jadi ku sererea gitu. Duh. Mantap lah pokoknya mah. Nah, para wargi sadayana tuh di Kang Teddy teanya urang ayeuna nujunya di spot 27 di sisi jalan Pramuka. Wargi jantan kapal wargi di Kabupaten Kuningan anu priyogi rencang sangu tong hilap ka dieu ye ka Kang Teddy lah spot 27 ayam naraos sambalna mantep hargana lumayan nya teu mahal teuing lah. Terus dipasihan sarundreng oge para wargi dicapit diasupkeun bumbuan tuh mantep pokoknya mah. Gitu aja kasadayana mangga sok diantosan di dia ya di spot 27 Jalan Pramuka gigireun kantor Adira Finance tuh nya katinggal umurnya. Oh gitu aja para wargi tong hilap ka para wargi sadayana subscribe video abdi. Nah kita beri wawancara moal moal ya. Nah tadi mah pada wawancara, para lagi cuman Pak Teddy menuju sibuk, cina era, jadi ngkewe wawancara na siap, gitunya. Ya bagi Anda, warga Kuningan dan sekitarnya, yang membutuhkan lauk pauk alias rencang sangu, datang saja ke spot 27, di sini tersedia ayam dan bebek goreng serta bisa dibakar, terutama bagi ibu-ibu, yang bingung masak dan bingung ku dengan sangu, datang saja ke spot 27, yang ada di Jalan Pramuka, samping Adira. Ayamnya besar, sambalnya mantap, harganya bersahabat.